100 sampul pikeun tempat surat suara nepi di KPU Sumedang. Eta sampul teh mangrupa prak-prakan pengadaan di KPU Provinsi anu disalurkeun ka pihak KPUD. Eta sampul teh mangrupa logistik pamungkas anu katampa saacan pengadaan logistik anggaran 2018. Rp180.474 lembar sampul nepi di Komisi Pemilihan Umum Daerah Sumedang poe Salasa isuk-isuk. Eta sampul teh bakal dipake dina 17 kategori, nyaeta pikeun sampul surat suara sah, surat suara rusak tur takabutuh sejena. Anu jagana bakal disumebarkeun ka sajumlahing TPS di sakuliah Sumedang. Sekretaris KPU Sumedang Dedi Suparman nembrakeun, kiwari pihak KPU Sumedang geus nampa logistik sampul surat suara ti pengadaan logistik provinsi anu dikirim ti Bogor. Jawa Barat, jenis sampul. Berdasarkan list ini ada 17 jenis sampul yang kita terima. Berapa banyak tuh, Pak? Ada 17 jenis. Total ini apa? Ada 393. Pihak KPU Sumedang samemehna geus nampa pengadaan diantarana alat segel kotak sora, alat tulis jeung mangpirang kabutuh sejena, luyu kana kabutuh anu diperlukeun. Logistik sampul surat sora mangrupa logistik pamungkas anu ditampa ku KPU samemeh pengadaan logistik anggaran 2018. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.